Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamirsa, sampurasun wargi-wargi sadaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang tepang dangu deui dina pedaran acara dongeng enteng anu kajomantarakeun di radio kameumeut kasugri sadaya. Sabada kamari urang namatkeun hiji carios, kumargi eta episode si Injuk Kawung tos ditamatkeun ku penulisna atuh urang baris medar episode anu kedua. Ieu carios nu baris kapedangkeun ayeuna masih aya patula patalina atanapi masih nyambung dina episode si Injuk Kawung. Oge aya sababaraha tokoh anu enggal anu dipedar dina ieu carios. Naskahna masih ditulis ku Mang Giok, dupi carios anu baris kapedar dina judul Uru Ara Cameti Galing. Dina episode Kapahung Dijungkrang Sumur. Dinten ayeuna kasugri pamirsa urang tos nincak bagian ka-12. Kumaha kasugri pamirsa, ieu carios salajengna Mangga Bandungan ieu dongeng karangan Mang Giok dina judul Uru Ara Cameti Galing. Dina episode Kapahung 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 Dijungkrang Dijungkrang Sumur Dijungkrang Dijungkrang Sumur Sumur Barang nepi kanu ditujul ka sampak Nyi Borongsong Ijo keur ngagulung awak si Jajaka. Digalemohan jeung dilendotan, sedang si Jajaka anggur puluhak polohok teu nyaho naon-naon anu keur lumangsung. Ningali kitu si Nini gogodag tapi akhirna mah teu burung ngahehe. Masing sabar incu, masing sabar. Nini, nah manehna teh tanya ka hoja. Matak naon-naon oge ulah kejot borosot, ulah gurung gusuh. Nini, saha ieu? Saha? Nah mahena datang-datang bet nyuman kuring. Ya iya pisan, ieu pisan encu Nini teh Jaka, pipa majikanin diri hidup. Cek si Nini bari jeung diuk hareupeun dua insan anu masih paungku-ungku, bari ngalepaskeun rangkulanana. Kadenge nyemas Borongsong Ijo cumarita. Nini, sabenerna ieu teh manusia apa naon? Nah bet asaku teh isti-isting. Dengekeun ku maneh Borongsong Ijo. Ieu Jajaka teh karek pisan hudang dina sare panjangna. Nah manehna teh jalma anu aya dihirupkeun ku Nini teh ya. Bisa disebutkeun kitu incu. Ngan manehna tacan nepi ka titis tulisna sampe meh jiwana ngalayang ka alam baka. Aya hiji jalma anu andon bebela ngadon tukeur nyawa jeung manehna. Kutan kitu Nini. Terus naon gunana atuh ieu jalma keur kuring? Lamun kayaan kaos kieu meureun wangsa urang teh angger sakieu teu bisa ngarekahan. Nya di dieu tugas urang duaan pikeun nyagerkeunana. Kudu kumaha kuring teh Nini? Sukma jeung pangajian Ija Jakarta masih marakayangan di dua alam. Tah samemeh sukma na teh tepi kanu ditujul. Sila aing kudu mampu ngemat sangkan nyurup deui karaga badagna Ija Jakarta. Kumaha mun jiwana nepikeun katika kemat Nini? Tan wanda Ija Jakarta bakal kieu terus. Moal boga nafsu jeung kahayang. Batina bari istii sok sanajan digodag kumaneh ku cara kumaha bae oge. Nyi Mojang katembong unggut-unggutan. Terus naon anu kudu kukuring dilakukeun Nini? Sadiakeun rupa-rupa sarat keur
pitumbalan ieu jajaka. Tapi kumaha cara keluar di jungkurang sumur nini? Kapanan sidik ieu tempat teh dikunci atau disegel? Silain teh kudu hariwang incu. Kiwari segel siraga suci geus kanyahoan kalemahanana. Baruk. Kutan kitu nini. Tapi tisaha nini meunang ieu pituduh? Nyati mitra nini keneh we katelah nasi incu kawum. Tah ayeuna mah sok gerak bajuan ieu jajaka teh. Ulah sina buligir kitu. Sebab ragana masih keneh rapuh ieu teh. Mangga nini. Cek Nyimas Borongsong Ijo. Gitu nanti bari jeung rugal regol ngabajuan deui si jaka. Tah ayeuna mah hayu milu ka jero guha. Di ditu ku nini bakal diterangkeun kumaha carana. Sangkan bisa hanjat kaluar di jero ieu jungkrang sumur. Mangga nini mangga. Kuring mah kumaha nini? Kang Jaka hayu. Cek Nyimas Brongsong Ijo bari nungtun Ki Widura atawa si Jaka ayeuna mah katelahna teh dibawa asup ka jero guha. Di harita si Jaka atawa Ki Widura anu geus hirup deui teh tetep tumetep di jero jungkrang sumur. Saeutik-saeutik manehna mimiti diubaran ku si Nini katut incuna nu nelah Nyimas Brongsong Ijo. Sababaraha kali bos si Nini boh Nyimas Brongsong Ijo hanjat ka darat ngadoneang sarat jeung tumbal nggoni ngemat pangacian si Jaka anu tinggal saeutik deui. Nyatana dina masalah jati diri jeung kalalakianana. Sabab saperti anu geus dicaritakeun samemehna yen si Jaka bakal bisa kaluar di jero jungkrang sumur sanggeus mere katurunan kawangsa kalananta, nyatana makhluk setengah orai setengah manusia. Cag mitra nepi ka dieu lalampahan Ki Widura anu geus hirup bisa hirup deui teh urang tunda. Insyaallah kapayun urang guar deui ku Kang Gilang sapara kanca. Ayeuna urang nyelang nyaritakeun lalakon anyar anu samemehna cangkung si kacaritakeun, tapi masih aya patula patalina jeung ieu lalakon. Kocap kasugri pamiyarsa, harita teh kurang leuwih taun 1042 caka. Kaayaan di puseur dayeuh karek pisan pulih dina uruara anu ditimbulkeun ku hiji pambarontakan anu dilulugan langsung ku aditerena Sang Dharmaraja ku anjeun nalika nuju di istrenan. Katelahna Sang Wikramajaya numboga pangkat jeung kalungguhan minangka Senapati Sarwajala. Kiwari sanggeus pemberontakan hasil ditumpes, hiji-hiji sakurkula warga anu kalibet ditewakan. Teu mandang awewe atawa lalaki, kolot atawa budak, nyaho atawa teu nyaho, kabeh dicangkalak. Disahurun suluhkeun ngadonarima hukum pati di tengah alun-alun ku cara digantung. Jeuk beja anu kiwari keur sumebar aya sababaraha urang jalma nu hasil ngaloloskeun diri dina eta hukuman pati. Kahiji Ki Anjali nu cenah disebut-sebut dalangna dina eta pambarontakan. Aktor anu penting ngahasut jeung mangaruhan Sang Senapati Sarwajala. Tepikeun ka kolu rek ngarebut tahta karajaan ti lanceuk terena Prabu Dharmaraja nalika di istrenan. Sedeng anu kadua hiji budak anu umurna karek 8 taun. Nya manehna anak bungsu Sang Wikramajaya. Nu ngadadak raib nalika maleman rek dihukum gantung. Sok sanajan masih kaitung budak, tapi cenah upama diantep bisa ngabahayakeun pihak kerajaan keur mangsa datang. Sedeng eta budak katelahna teh Angka Wijaya.
nunepi kakiwari can kasusud tapak lacakna lir anu diterai ku bumi. Padahal rupa-rupa cara geus digunakeun ka asup anu disayembarakeun, ngabibita rayat atawa jago-jago silat ku hadiah badag, sangkan daek milu nyangkalak eta dua burunan penting, tapi tong boroning bisa kacangkalak. Kapaluruh oge henteu tapak lacakna acan. Kocap di hiji memunggang pasir, pancegna di hiji jalan padati anu berasna ka hiji puncak gunung. Katembong aya sebeberaha panunggang kuda anu keurting alabri ngambah tegalan jeung sampalan. Jumlahna aya kana 5 anak-anak. Sarta lamun nilik kana papakean jeung palindung panah nu ngadaplok dina dadana, jelas maranehna teh mangrupakeun para prajurit salah sahiji karajaan. Panghelanang kuhuit bari mecut bobokong kuda anu beki meleteng, lumpatna ninggalkeun ke kebul jalan nu kontan mulak kaluhur. Jubah warna hideung kakelebetan dadana nu sembada katembong di antara rompi buludru warna dawu. Basa eta rombongan kuda tepi ka hiji kampung, si jubah hideung anu panghelana tea ngendoran lumpat kudana. Samalah si kuda lempang nasina antare mapai-mapai jalan padati nu kenca katuhunana maklak kebon sayur jeung palawija anu hejo ngagedon. Ari nu sajena naluturkeun tukangeunana teu wani miheulaan sumawana nyusul atuh para bulu taneuh anu parang ningali kontan carengkat. Sabab heran tara-tara ti sasarina bet aya urang karajaan luntalanto ka lembur maranehna. Barang tepi ka hiji tempat reg, si jubah hideungeureunkeun lengkah suku kuda, ku jalan narik les kadali. Gusti, naha bet lirene di dieu? Kaula ngarasa kata aji ku ieu patempatan. Kajirina subur tur makmur prajurit. Mohon Gusti, ieu tempatnya memang subur. Mari ge para durjana sarang Bromo corah, tanya nuwantun ganggu. Sebab gigis, gunung agegeh di puncak gunung. Maksud Andika teh, kusang resi jala ujung. Leres Gusti, leres, leres. Kaulah benar-benar jadi hayang tepung. Maulah mideo ge tangtos tepung Gusti, tangtos. Ya ayo atuh. Sampai meh panon poe suruh, urang sakabeh kudu geus nepi ke puncak gunung. Unjuk sumangga non, unjuk sumangga. Ceuk eta prajurit anu nalah Kidam Marwulung. Sedang nu tiluan deui Kidur Galapati jeung Anggada Seta. Sarta anu awakna halukuk jangkung katelahna Ranggana Dewa. Sedang pamimpin nu dijubah hideung katelahna Ki Marugul. Terusna Senapati Marugul teh ngagentak deui ka dali kuda. Si kuda tuluy ngajerehem sarta tuluy neruskeun deui lalampahanan. Kocap tempat anu rek dijugjugna di antara rajegna tatangkalan anu gede luhur katembong aya hiji patapan anu wangunanana estuning basajan kacida. Bilikna dijieun tina daun kirei, ari hateupna dina kakaban injuk anu meunang ngawelit.
sok sanajan eta patapan teh kacida basa jana, tapi teu matak ngurangan kana kaasrian jeung kaendahanana. Malah katembong disabudeureun patapan teh merul ku rupa-rupa manuk. Boh nu gede, boh nu leutikna, boh nu beureumna, boh nu bodasna. Bari ngaluarkeun sora-sora, rupa-rupa sora mungguh mata kuaas kadengena. Dina kaayaan kitu di hiji palataran rada lega, aya dua budak keur hut-het lalatihan silat. Metakeun tata gerak jurus nu cenah geus jarang ditembongkeun di dunia pasilatan. Nula laki umurna 11 tahunan sedang nu awewe umurna kira-kira 8 tahunan. Hait hup, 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 iya. Kadeng eta dua budak teh pating cerowok, meraikan sora-sora manuk kanura recet di sarada. Dua anak-anak katembung geus luut leet kesang bari kaciri masing-masing awak na terus bagerak. Nurutkan tata gerak silat nu diajarkan kunu jadi guruna. Jelang, hiu. Wut, wut, bli. Gerakanana cukup hebat tur kuat ngandung tanaga dina setiap lengkah suku atau gerakan leungeun nuwang ngawangun sabetan atau jeblagan. Sedang kaayaan di sabudeureunan ladang daunan pating bareok katiup angin gempuran eta dua budak. Alus, alus. Alus jalunya mas, alus. Kadengi hiji sepuh muji di sisi pakalangan. Pancegna di hiji babalean bari socana mah tekendat-kendat neuteup dua murid kamemeutna. Saha eta sepuh teh taya sanes sang resi jala ujung ku anjeun. Sanaos katinggal tos kalintang sepuhna tapi dina dedeg pangadegna masih cangkar tur kuat. Pon kitu deui waosna masih rempeg ti coceng sanajan sasiki. Mingkin cepat kedua muridna metakeun tata gerak jurus silatna mangkin sering sang resi guru unggut-unggutan. Reueus ninggal putra muridna nu geus meh sampurna enggoning metakeun tata gerak jurus silatna. Utama nama lamun ninggal putri kamemeutna nu nembe 8 tahunan. Sanajan masih hejo tapi gerak-gerikna estu kesit teu eleh ku budak lalaki nu umur 11 tahunan. Kakara sanggeus panon poe mimiti dengdek ngulon. Sang resi guru masihan isara sangkan putra murid narareureun. Nuduaan gentak nyamperkeun laju caralik payuneun sang resi guru teu ka kantun ti sembah sinungkem kanu jadi guru. Ama guru, abi nyanggakeun sembah sinungkem kaulanun. Diterima gelis, diterima. Abi oge sami ama nyanggakeun sembah pangabaktos. Cek si budak lalaki anu boga ngaran Angka Wijaya. Diterima kasep. Sok ka inya. Cing nyal se bae itung-itung bari reureuh. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Cek nu duaan saur manuk. Bari tup-top kana cangkir batok sarta terus tingna leguk nginum bangunuhanaan. Pikeun sawatara kedapan kaayaan ngadadak simpe nu kadenge ukur recetna sora manu nu tinggal leulik jeung ting cerewet luhureun tatangkalan. Kakara sanggeus masing-masing kesakna tuus kadenge budak awewe nu nelah ratna inten teh cumarita. Ngaso heula ngaso ngaso ka sugri pamirsa. Mangga nu bade ngaropi ngopi heula, nu bade kacarai-kacarai heula. Dongengna urang ngaso heula sakedapannya. Ngaso heula ngaso. Ka sugri pamirsa sabada tadi urang ngaso, tetos ngaropi, tetos kacarai mangga. Gira maranco deui payuneun radio na sewang-sewangan. Urang teraskeun ye jejer carios anu nuju di pedarku Kang Gilang sapara kanca. Mangga, wilujeng ngadangukeun.
kakara sanggeus masing-masing kesakna tuus. Kadenge budak awewe nu nelah Ratna inten teh cumarita. Ama, kumaha jurus-jurus abdi ketinggalna? Nah, masih aya nu kirang, Ama? Cukup, Nyimas. Sakitu geus alus jeung geus meujehna. Dalah abdi oge sarua Rama Guru. Nah, kinten-kinten masih seueur kakiranganana? Pon kitu deui hideup, Raden. Geus cukup aya dina kamajuan. Utama nama mun seug dibandingkeun jeung bulan-bulan anu kaliwat. Tapi sanjatana jurus silat teh teu wungkul alus jiga jeung sampurna dina tata gerak jurusna. Tapi aya deui nu leuwih penting tibatan eta dua hal. Perkawis naon, Nun? Tujuan silat anu paling utama nyatana pikeun ngalatih kareplekan gerak nggoning yang hareupan mara bahaya nu datang adadak. Terus terang, abdi duaan masih taram-taram, Rama Guru. Nadapi tuduhna bae. Urang contohkeun bae peucang. Sanajan manehna teu diajar silat atawa jurus, tapi nalika yang hareupan mara bahaya, maranehna bakal mampu ngaloloskeun diri dina serangan musuhna nu datang adadak. Urat, otot, getih, katutna lurienna bakal metak ku sorangan tanpa dipikir leuwih ti heula. Tah, jurus silat urang oge kudu kawas peucang. Bisa ngelok atawa ngaloloskeun diri bari geus teu kudu dipikiran heula tiba ti heula, leuwih ti heula. Nah, make jurus cenggeraka naon? Nepi ka dieu nah hidup duaan ngalarti. Kahartos, Ama. Janten tujuan ilmu silat teh sajabati kanggo kasehatan diri pribadi. Tapi oge ngalatih kareplekan gerak. Nggoneng yang haripan sagala mara bahaya nu ngancam karena kasalametan urang. Leres, Raden, leres. Nanging, Ama, dina kanyataan Ama geuning ilmu silat teh sok diaranggo matikeun jalmi nu langkung hengker. Sok dipake nindes nu lemah atanapi dianggo kajumawaan nggoning ngahontal sagala kahayang katut cita-citana, Rama. Nyeh sang resi jala ujung imut geus kitu pok inyana nyarita. Di dieu perluna ilmu karuhanian teh kasep, Nyimas. Sangkan sakumaha jeung kamampuan urang aya nu ngadalikeunana. Ulah nepi ka kajadian sakumaha disebutkeun ku hidep bieu. Sabab sanyatana naon-naon anu geus dilakukeun ku urang tan wande bakal ngadatangkeun karma diri sewang-sewangan. Nutong boroning jaga di kalanggengan. Malah di dunya oge bakal meunang balesanana. Luyu jeung peperakan urang. Melak hade bakal jadi hade. Melak goreng tangtu bakal jadi goreng. Nanging, Ama, nah maranehna masa teh para golongan hideung anu kungsi ngalap ilmu ti karuhanian. Tangtu bae atuh, Nyimas. Maranehna ngalap karuhanian. Terus, kunaon manehna bet angger jahat? Kapan sidik? Tiap perbuatan bakal ngadatangkeun karma sewang-sewangan. Nah, maranehna teu percaya karena hukum sabab akibat? Atau napi maranehna teu percaya karena hukum sanggeus mawon? Ngadadak sang resi guru gumujeng. Reueus ku patarosan sang putri anu najan masih hejo nanging jero nakranan.
Ama kongsi ngobrol jeng jago-jago nuka sebut di golongan hideung. Hampir 80% di antara maranehna percaya karena ayana alam panjang, alam ruh. Numana teh saeutik di antara maranehna katungtung hirup nangadon munara jasurnya. Nebus segala rupa dosa ku jalan tapa berata bari nunggu ajal tunduk. Nah, eta merupikan syarat panglebur dosa, ama. Di antara anggapan maranehna memang gitu. Munara jasunya dianggap hiji cara pikeun nyucikeun diri dina sagala dosa anu geus dilakukeunana. Ngadadak ratna inten rumahu. Nah, kira-kira eta munara jasunya teh manjur, ama? Nah, hiang widi baris ngajabah karena sagala pertobatanana. Ku dosa-dosa nasalila iya ama. Hehehe. Manusia ukur bisa ikhtiar turungadunga. Ditarima jeng hentena eta urusan sang hiang anu tunggal. Anu maha sagala-galana gelis. Jantan eta tindakan teh acan jantan jaminan ama. Angin hiang agung anu maha uninga intina. Tindakan urang salila iya. Mangrupa guratan-guratan takdir anu baris ngagiring turnang tuke nasib urang keur kahirupan sanggeus ngumbara di alam pawenangan. Sanajan katinggal tacan ngerasa puas, tapi katinggal ratna inten sungkem ke payunan ramar si jala ujung. Dina waktuna, ku hidup bakal kapanggih bab kehirupan anu sabenerna nyimas. Mung hiji, hiang agung gaduh tinimbangan anu maha. Di luar pikiran jengka mampu urang salaku makhluk ciptaanana. Nyakseni ama. Tah, ayeuna nam. Lewi hade hidup duaan, kacarai heula bebersih, di pancuran tukang. Engke sabada maghrib, hidup duaan bisa nyang hareup ka ama di balai paniisan. Unjuk sumangga ama. Unjuk sumangga ama. Sarang permios. Permios ama. Ceuk nu duaan saur manuk. Kitu nate bari cungcong ka payuran eyang resi, geus kitu duaanana ju turun, kaburuan kebat ka pancuran nu aya tukangan eta imah. Geus tepi brus dua anana marandi estu teu boga karisi jeung karempan. Saditinggalkeun ku anak katut muridna katinggal hiji kolot nyeuleun deui nyampeurkeun, horeng badega utamana nu katelah kipulung. Atuh pok bae sang Rosi jala ujung teh tumaros. Aya naon kipulung? Di payun sun, aya utusan ti Sundapura sun. Ti Sundapura. Sanaos masih katinggal tenang tapi katangan di nanada suarana bangun anu kaget. Leres nun, obat urang prajurit anu dipimpin ku hiji senapati kerajaan Sunda. Lamun kitu, antirkeun manehna ka balai pasewakan. Unjuk sumangga nun. Ki Pulung bari sungkem, laju undur payuneun Sang Resi. Sang Resi ku anjeun lajeng murupa juaran. Ngadon disalin ku anggoan anu layak keur nyambut tamu ti kerajaan. Nyaan bae di balai pasewakan tos nyampak opat urang prajurit kerajaan. Dipingpin langsung ku hiji senapati perang nyatana si Jubahideung Tea. Sedeng katelah naki murugul, awakna dedeg, ngingu kumis jeung janggot anu cokrom katembong kereng budi amprotan. Arino opatan dari umurna rata-rata 30 tahunan sarua masing-masing awakna warawag malah hiji diantarana aya nu ngalinggirik jangkung gede teu beda ti buta nyasap. Nyamaranehna opat urang pangasuh Angka Wijaya nalika keur aya di pusir dayeuh. Ninggal sang pamimpin padepokan sumping nulimaan kontan carengkat. Malah langsung cungcong sarungkem ngabagiakeun Sang Resi jala ujung. Ki Pulung sorangan sang badege utama oge ngisad mere tempat ka Sang Resi guru. Hehehe.
Bagea incu bagea. Nuhun andika sakabeh parantos kersa sumping kapatapa anu batan sakieu. Sami-sami yang guru. Nuhun kana pangbagianana. Sim abdi sadayana anu rumaos tumorojog tanpa larapan. Walon sang senapati bari sungkem. Kumaha kaayaan di Rajapura? Utamina sang Prabu Darmaraja. Sae yang sae. Sadayana aya dina kawilujengan tur aya dina hibarna Hyang Agung. Syukur. Syukur atuh incu. Kaula katut sapangeus ieu patapan ngarasa bungah tur taregreg. Hatur nuhun aya mah drun. Nanging punten ieu teh bade dibujang enggal wae. Nah aya pikir saonaon talira sadayana dungkap ka ieu patapan nubatan sakieu. Nah cunduk diutus ratu atawa datang atas perintah raja. Duh, hatur nuhun jepuh. Sim kuring sadayana parantos gesik ditampi enggal dipariksa. Nanging satu acan abdi balakan rangkeun naon anu janten tujuan abdi sapara kanca. Nepikeun heula sun. Wasta sim kuring teh pun marugul senapati kerajaan Sunda. Nuhun tos diwanohkeun senapati. Teras yeuna opatan. Katelahna Kirangga Denawa. Nu ieu Kidamar Wulung. Nu ieu mah Angga Desata. Katut ieu tah Kidur Galapati. Anu sadayana oge para sinna ti kerajaan Sunda nun. Nuhun parantos diwanohkeun senapati. Aya sabaraha perkawis anu bade didugikeun ka sadira yang sepuh? Mangga. Disebatkeun bae teu kedah asa-asa senapati. Hatur nuhun, Cun. Sabar kawis, cim kuring teh sajang ngadugikeun salam ka rahayuan ti Sang Prabu. Katampi ku astakali senapati. Terus perkara nu kadua kumaha? Atau berkawis nuka dua, sim kuring sejang adugikan ia maksad. Anu mana inyana nawisan dana kangge pamugaran ia patapan. Maksana ia patapan dan supados langkung wawak tur tak kuat lah. Sejajar sarang patapan-patapan usanesna nu aya di wilayah Sundapura. Kutan gitu senapati. Larasun. Samali inyana tos nyiapkun para undagi. Katut pada melna 100 patung suci sareng simbol-simbol keagamaan. Sadayana tos disiapkeun ku Sang Prabu Darmaraja. Sang Resi Guru katingal unggut-unggutan. Mung bae taya riuk anu gambar dina pamenteuna naha bungah atawa sabalikna. Terus terang, kaula ngarasa bungah tur taregreg ku kahadean ti Sang Prabu. Tapi naon hartina keagungan sareng kemewahan keur hiji patapan anu ukur mantengkeun diri ka Hyang Agung? Janten, jelasna kumaha sepuh? Pikeun danget ayeuna, langkung sae sagala waragad ti Sang Prabu teh disalurkeun bae ka rahayat anu leuwih ngabutuhkeunana. Janten salira nolak kana kasayan Sang Prabu. Ih, lain kitu incu. Mung bae dinadanget ayeuna mah patapan kaula tacan ngabutuhkeunana. Katembong senapati marugul ngarahu. Semunu kuciwa saur Kanjeng Prabu. Kamungkinan ageng salira baris nolak ieu kasayaan. Kiwari memang buktos. Hampura kaula senapati. Tapi mudah-mudahan kapayuna kaula bisa narima ieu kahadean. Ditungtungan ku sungkem pinuh ku rasa hormat. Pinuh ku rasa hormat karena kahadean Sang Prabu Darmaraja. Sang senapati marugul ukur mal sungkem ditungtungan ku ngareret ka salah saurang bawahanana nu nelah Kidamar Wulung. Nu diisarahan unggeuk terus ngaluarkeun hiji gulungan kertas nu dijieun dina kulit kai. Sepuh, kalina tina wiskin kasayaan. Nanging sim kuring masih kena ayah perkawis anu kedah didugikeun ka salira. Perkara naon senapati? Sim kuring bade ngiring nempelkeun gambar dua buronan kerajaan. Buronan? Leresun.
mana itu janden mata keabotan ke salira resi. Teu masalah senapati nyepek teh teuing. Hatur nuhun cun, hatur nuhun. Ceuk ti marugul kituna teh bari ngasongkeun gambar ka Aki Pulung. Harita kene eta gambar ku Ki Pulung di tampanan laju diasongkeun ka resi guru Jala Ujung. Sedeng teh eta kadenge sang senapati marugul cumarita deui. Perjoge ka uninga. Ieu buronan teh jumlahna dua urang. Upami nu hiji mah katelahna Ki Anjali dina yuswa 40 taun. Sedang nu hiji deui mamurang kalih anulah Angka Wijaya yuswana paling 11 taunan. Ku ditempelkeun aya dauluang mudah-mudahan di antara para pengunjung aya nu ningaeun kana ieu buronan sarta keur samasihan laporan ka pihak kerajaan. Upami kitu carana, heuh Senapati. Ieu gambar ku kaula barih dipasangkeun di Nagapura Patapaan. Hatur nuhun Eyang, hatur nuhun Eyang Sepuh. Teu kudu sungkan Senapati. Upami kitu, abdi saraya saja pamit bae Sun. Har. Nah moal ngendong heula. Kapan sidik di luar parantos medam sakedap pribade magrib? Saur sang resi guru bari rutret kana limaan. Hatur nuhun, kupangangkeunna Sun. Nanging sanes nampi pangasih. Mung bae masih kena seueur bujengan ieu teh. Utamina nyebarkeun ieu gambar sanggan ieu buronan teh tere kacangkalak. Mudah-mudahan naon anu ditugaskeun ku Sang Prabu sing enggal teh nekanan Senapati. Hatur nuhun Sepuh, hatur nuhun. Harita kene Senapati marugul amitan atuh geus kitu mah nganbral bae mulang dijajapkeun. Dijajapkeun nepi ka palebah kaca-kaca. Saditinggalkeun anakku Senapati Marugul Eyang Resi Jala Ujung langsung nyauran Angka Wijaya. Atuh harita keneh oge Angka Wijaya jeung Ratna Inten ting seleundeu langsung calik mendeko payuneun Sang Resi Jala Ujung. Malah kadenge Angka Wijaya nu umurna karek 11 taunan teh langsung tumanya ti poho adab kanu jadi guru di lakonan nyatana bari sungkem. Pangapunten guru. Nah aya pikir saeunaon nu mawe salira ngangkir abdi? Kieu Raden. Prayoge ku hidep ka uninga. Bieu ka dieu aya pihak kerajaan anu teu gugur teu angin hayang mugar ieu patapan. Kudu leuwih alus pertohaga. Baruk, kutan kitu rama guru. Tapi ama sadar, kadatangan maranehna sabenerna ngandung maksud anu tangtu. Sanyata nama hungku nalungtik kaayaan Raden. Malah bukti manehna menta sangkan masang dua gambar buronan di kaca-kaca patapan. Tah iya gambarna. Saur Eyang Resi Jala Ujung ditungtungan ku nembongkeun gambar ka Angka Wijaya katut anakna nyata Ratna Inten. Ulu, geningan bet nyeples rare si kakang ama? Cek Ratna Inten heran. Ama, nahalara si kakang buronan teh? Kanyataan anak itu nyemas. Tapi si Raden ukur korban kata adilan. Sasat ketempuhan buntut mau. Nah aku maha kitu ama silokana lalakona teteh. Dina waktuna ku ama ke dibejakeunnya. Dina kaayaan saperti kieu asana hidup masih can bisa matakeunana. Mohon ama mangga. Rama guru, salajengna abdi teh kedah kumaha. Diseret ayana kahareup. Hidup duaan ulah jarauh teuing ninggalkeun ieu patapaan. Bisi aya mata-mata jeung aya nu ngintip-ngintip ka diri hideup. Unjuk sumangga Rama Guru, abdi janji sejat tumut kana sagala piwuruk salira Rama Guru. Nuhun kasep, nuhun. Ama, ngadadak Ratna Inten cumarita. Nah teu langkung sae musuh-musuh urang teh dilawanan. Abdi yakin ku kahebatan ilmu nuku ama sarang Aki Pulung kacangking, pihak lawan bakal tiasa dilumpuhkeun. Sanajan kitu nyimas, ama teu hayang nyeun pacogregan jeung pihak mana bae oge.
sabisa-bisa memusuhan disingkahan baik. Sabab sekali orang nyen kagorengan, bakal hese pikir dibeberes deui. Tapi ku sikap orang sadayana kieu, inggis paranehna nganggep yen orang sadayana lemah ama. Eyang Resi jala ujung ukur gumujeng bari ngusap-ngusap janggota anu tos cabut mut bodas. Ratna inten teu nyarita deui ngan kabireungeun sorot panona semu hurung. Bangun anu teu sapagodo sareng sikap anu jadi ramana. Saterusna Eyang Resi ngagelendut mapatahan. Utamana nitik beratkeun sangkan bisa ngadalikeun emosi jeung kasabaran. Najan kumaha putra muridna masih kacida pisan hejona. Butuh luang jeung pangalaman panjang nggoning nyang hareupan galurana kahirupan di alam pawenangan. Waktosna saeb ka Sugri. Mangga urang cekapkeun dugi ka dieu heula ieu pedaran dongeng. Urang traskeun deui hanca dongengna enjing dina waktu sareng galur anu sami. Kang Gilang saparakan capamit. Wilujeng kantun, permios.